Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in Wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun para jemaah anu kalintang dicintaina anu kalintang dimulyakeunana anu kalintang didoakeunana anu moga-moga naon-naon anu dicita-citakeun kurang sadayana masing-masing tina sagala kasayan dunia kasayan akhirat terutami mungga haji ka Baitullah ziarah ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam moga sing dikubul ku Allah. Moga sadayana sing dipanjangkeun yuswa disehatkeun jasmani rohani dipasihan kakiatan dipasihan kajag-jagan kawaringkasan dipasihan kawarasan oge dipasihan kalancaran dina segala urusan keamanan kesejahteraan kasalametan kabahagiaan kamuliaan oge limpahan nikmat, limpahan rizki, anu hissi, anu ma'nawi, rizki anu halal, anu sae, anu barokah, anu gampang. Oge dipaparinan batur hirup, anu sadayana saroleh, boh kulawarga, boh turunan. Boh tatangga, boh baraya, boh sobat, boh dunungan, boh karyawan, boh pamarentah, boh rakyat, sadayana saroleh. Moga-moga ditetepkeun iman Islam, serta ditingkat-tingkatkeun ku Allah, semakin luhur darajatna iman urang sadayana, Islam urang sadayana. Dugika sampurnana iman sareng Islam sareng ihsan urang sadayana. Ugi muga dina waktos maot ku Allah dipaparinan husnul khotimah. Husnul khotimah na oge dipaparinan husnul khotimah anu pangluhur-luhurna darajatna. Serta singkengeng syafaat di junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Moga-moga sadayana sing dijantenkeun ahli surga na Allah disalametkeun tina seuneu narakana ditebihkeun tina bebendona ditebihkeun tina segala balai tina segala musibah ditebihkeun tina panyawat tina wabah ditebihkeun tina fitnah anu ebreh nu samar ditebihkeun tina kejahatan sadaya makhluk pangeran anu ebreh anu samar oge moga-moga ku Allah Ta'ala urang sadayana
digolongkeun kana golongan ahli karidoanana, ahli kacintaanana, ahli welas asihna, ahli barokahna, ahli hidayahna, ahli pertolonganana di dunia tubuh ke akhirat. Bisirri asrarul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumid din. Shirotan mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para jamaah sadayana, hapuntena uya dina ieu saat teu tiasa ti awal kadi teh mewangsul acara wengi tadi aya dua acara dugi ka subuh di Cililin terakhir langsung ke dia anjing-anjing istirahat ya pak margi ayeuna sapada manasik bade lajeng deui acara di Dharma Raja pada asar sehingga dina ieu manasik anu tiasa dilaksanakeun ayeuna. Oge kanggo kaidah-kaidah dina bab dam anu secara tertulis insyaallah dina pertemuan anu selanjutnya. Pengelompokan-pengelompokan warna-warni pelanggaran sareng dam-damna insyaallah dina pertemuan nu bakal sumping. Dina pertemuan ayeuna urang bade naraskeun sekedik pembahasan tentang dam anu dipayun nembe ngabagi dam kana opat bagian anu kahiji nyaeta dam tartib takdir, anu kadua tartib ta'dil, anu katilu dam tartib takhir ta'dil, takhir tak takdir, anu kaopat takhir ta'dil. Urang urut tika hiji naon ai hartosna tartib, hartosna takdir. Kelompok dam tartib takdir. Hai hartosna tartib berurutan. Ketentuan ti Allah Ta'ala anu kudu nete taraje nincak hamalan. Dimana teu mampu damna ku A gen kakarak pindah ku B, eta artina tartib ya.
artinya tertib. Lamun urang ngalakonan hiji pelanggaran dina jero ihram, boh haji boh umroh, tah yo pelanggaran teh teu sami. Kan pelanggaran teh aya anu engke damna teh kudu tertib takdir, kudu tertib ta'adil. Ayat damna tingke anu kudu tar takdir naon tar kuma takhir takdir aya anu kudu takhir ta'adil. Aya hartosna tartib nyaeta kudu berurutan. Hartosna lamun teu mampu ku hiji bentuk dam ke maka lamun teu mampu ku hiji bentuk dam maka kadah pindah kanu kadua. Lamun teu mampu kunu kadua pindah damna kunu katilu. Kudu berurutan we. Teu meunang sakapalai. Itu hartosna tartib. Ah abdi mah bade milih we. Dendana ku anu upamana teu tiasa milih. Tartib mah kedah merele ke di mana geus teu mampu gitu kan ku hiji bentuk dam maka kepindah kana bentuk anu kadua. Mun kunu kadua ge teu mampu maka damna kunu katilu gitu kan katilu teu mampu damna kunu kaopat gitu. Dan seterusnya. Naon ai hartosna takdir. Ari hartosna takdir teh nyaeta dendana teh ieu tos dipatok ku syara, dipatok ku Allah. Kudu ku anu gitu kan kita dipatok. Jadi teu bisa anu geus dipatok teras ditukeurkeun, gitu kan? Kudu sejena yang dipatok. Hartosna takdir. Naon aya hartosna tartib ta'dil. Tartib mah sama hartosna naon tadi teh? Urutan ngan ari ta'dil naon ari ta'dil mah jadi setiap setiap tina sadayana masing-masing bentuk dam teh boleh kan sanes boleh jadi aya kanggo bandinganana aya hartosna ta'dil teh gitu jadi bandinganana aya bandinganana contoh sapertos mun urang kena wajib di damna teh ternyata ku domba umpamana teh maka ieu aya bandingan domba anu mana urang kengeng nyandak ku bandinganana tuh
kumaha bandingan domba teh nyaeta ku beas sanilai harga domba ku beas saharga domba ieu teh domba teh upamana hargana teh 700 real domba teh hargana teh umpamana 700 real tah aya bandinganana naon bandinganana teh beas tah saharga 700 realeun yeah. Jadi seharga 700 realeun sabaraha mud Allah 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 umpamana samudna teh 10 real jadi lamun 7 real teh 700 real teh sabaraha hah samudna 10 real jadi 70 mud Tah ieu perbandinganana lamun teu aya domba. Lamun teu aya domba, nah da dombana ge teu aya, kitu kan. Nya ku perbandinganana we. Da domba ayeuna harga galibna sabaraha? Oh, harga umumna teh domba teh 700 real umpamana. Ai domba keur teu aya nya pindah kana perbandinganana kunaon ku beas jadi sabaraha beasna meserna 70 mud nah ieu beasna kakarak di sodakohkeun di niatan niat abdi ngaluarkeun kan fidyah wajib ya di diri abdi kifarat tina sabab ngarempak paharaman ihram pardu karena Allah Ta'ala tak itu niatna teh geus beres di niatan tuluy si beas teh dibagikeun ka fakir miskin nu aya di tanah haram nah lamun beasna eueuh beasna teh maka dinya aya perbandinganana deui perbandingan beas sagumaha tina saemudna perbandingan beas teh sapoe puasa. Jadi lamun eueuh beas di Mekah teh da eueuh ayeuna teh beas teh. Keur eueuh beas we, keur hese beas. Ah ganti berarti kudu ku puasa digantina teh. Tina persamudna teh kudu diganti sapoe puasa. Jadi lamun 70 mud jadi 70 poe. Taya harta ta'dil ari aya deui nu katilu dam teh naon tahyir tahyir naon tahyir takdir ari takdir mah geus apal hartosna takdir mah itu jenis damna teh geus dipatok ku syara. Ya. Hartosna takdir jenis damna teh tos dipatok ku syara. Ya.
Ari hartosna takhir, ayeuna naon takhir? Ya. Ari hartosna takhir, pilih kelir, acak corak. Jadi ieu teh aya sababaraha jenis dam tina hiji kasalahan teh umpamana. Ya. Di aya sababaraha jenis damna. Ah didinya sababaraha jenis dam ieu meunang milih urang. Ya, meunang milih. Contoh ya. Lamun urang ngagunting rambut tilu lambar kaluhur contohna. Ya. Contoh ieu mah. Eta naon eta damna? Damna teh hiji domba. Naon deuih sajabati hiji domba kelir lain. Kelir lain itu meunang puasa tilu poe gantina teh. Naon deuih aya deuih kelir lain. Kelir lainna meunang ku sodakoh beas tilu sok. Dan sabaraha saso teh di urang mah sabaraha 2,5 kilo. Nah ngan wajib dibikin ka genep urang miskin. Jadi saurangna satengah sok. Jadi 2,5 kilo kan sasokna. Berarti mun dibagi 2 sakilo saparapat. Tah. Kudu sedekah sakilo saparapat ka satiap jalma ka genep urang. Tah. Tah ieu pilih kelir acak corak. Rek mencit domba pek. Kan? Ah abdi mah hayang puasa we ah tilu poe ge sabab duit ieu keur meuli emas. Upamana ya keur meuli emas. Pek. Kan? Abdi mah da puasa mah ripuh abdi mah. Ah abdi mah rek ku beas we. Mau aku domba, mau aku puasa. Pek da ieu mah pilih kelir acak corak. Ngaranna ge takhir. Ya. Takhir. Takhir teh naon? Pilih kelir acak corak, gitu kan? Ai takdir tadi naon? Eta mah geus dipatok ku sara. Contohna dipatok teh ieu domba, tah. Atawa puasa tilu poe tah eta dipatok. Ya ditangtukeun ku sara. Atawa ieu sedekah ku beas sabaraha mun genep tilu mun. Anu tilu mun teh kudu dibagikeun ka sabaraha urang miskin genep urang. Saurangna 1 kilo saparapat gitu. Nah. Aya deui naon? Takhir ta'dil. Aya deui takhir ta'dil. Aya takhir batas apa? Naon takhir teh? Pilih kelir acak sorak takhir teh ya. Oh. Ari ta'dil naon? Ta'dil teh bis naon? Ta'dil teh lamun teu manggih
itu kan ku eta denda warna eta gitu kan model eta maka bisa ku bandingan nana eta ngarana takdil. Allah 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 Allah. Contoh, ieu mah contoh. Seperti mana? Seperti anu ngaruksak tatangkalan umpamana. Anu ngaruksak tatangkalan di jero tanah haram. Umpamana jol gedok-gedok begitu kan? Ya. Ngala ieu motong tangkal kai sadahan. Saheg sadahan gede gitu kan? Nah. Urang keur dina jero ihram maka kena denda. Ya. Naon ieu dendana? Dendana sapi. Ya. Dendana teh naon? Sapi atuh da tangkal gede segede ping-ping, gedok dipotong. Ya. Ia mah contoh, ya. Kumalamun eueuh da sapina ge. Ya. Ganti we, gitu ge. Kunaon gantina teh? Ganti ku beas. Saharga sapi. Ai sapi sabaraha umpamana? Oh, sapi teh umpamana 3000 real. Umpamana. 3000 real. Ulu. Kumaha lamun beasna ge eueuh? Di Mekah teh keur hese beas teh. Bisa diganti perbandinganana pan takdil teh. Kan? Contohna ieu mah, ha? Kunaon? Ku puasa. Ai puasana sakumaha? Pokona mah kalikeun tadi mun ayeuna samudna 10 real, gitu kan? Jadi 3000 real teh sabaraha? 300 poe. Mati. Apaan tahir takdil gitu kan? Tah. Tah gitu. Lamun motong nate da abdi mah teu ageung metik tangkal kaina ge abdi mah dipet metik wae kitu sage regang leungkul ku abdi teh dipetik kitu eta mah domba. Da domana ge teu aya ayeuna teh cenah. Nuju teu aya domana oge bisa pindah karena beas harga domba. Gitu kan? Panao da beasna ge keur hese cenah ayeuna mah. Oh ganti we ku puasa saharga naon tadi geus ditangtukeun heula beasna tadi gitu kan. Beasna tadi mun domana 700 real engke beasna jatohna sakumaha? Mun samudna 10 real berarti 70 real. Aya 70 mud. Lamun 70 mud geus kapanggih tina beas, mun eueuh beas ge bisa ganti kana perbandinganna ku puasa tina sapoena tina samudna sapoe. Jadi sabaraha poe? 70 poe. Alias sabala bulan? 2 bulan langkung. Langkung 10 poe. Tah, kitu aya hartina. Takdil teh walah. Gitu kan? Ah, gitu. Ya.
Ah, yang memetik bunga banyak gitu kan. Alawara gitu kan dek. Pirade pirajeunan domba. Ima contoh. Taina urang kelompok-kelompokkeun ku urang balik deui ka nu awal nyarioskeun kelompok dam tartib takdir. Ya. Dam tartib takdir. Naon dam nateh ay dam tartib takdir teh. Damna naon kan? Ari dam tam tartib takdir teh. Doma. Ya. Domba dipatok kusara domba lamun teu mampu domba atawa eueuh dombana bisa kanu kadua da puasa 10 poe nu 3 poena dina jero munga haji tegesna dina jero ihram haji lamun teu memungkinkan puasana dina jero ihram haji bisa 10 poeanana engke ya dihijikeun ya jadi nu 3 poena dina jero munga haji anu 7 poena dilembur menang nu 7 poena teu dilembur oge sarila di Mekah nya pek wae. Ya. Nah, lamun memang teu mungkin pelaksanaanana dina jero ihram haji sabab aya sabab baraha pelanggaran anu di mana dilanggar teh teu mungkin. Lamun dek diganti ku puasa mun teu mampu meuli domba, gitu kan? Teu mungkin puasa dina jero ihram. Da, karena geus luar waktuna umpamana teh. Maka engke pindah da, bisa puasana di luar ihram. Kabehanana 10 poeanana. Ima nu 3 poena rek dilakonan di Mekah puasana pe. Da, 7 poena di lembur Waima, 10 poeanana di lembur pe. 10 poe anana di Mekah pe gitu kan aya waktu mah. Nah Allah Allah tah ieu anu denda na ku domba lamun teu mangih domba teu mampu domba diganti ku puasa 10 poe nu 10 poe ieu mun memungkinkan ya ngalakonanana dina jero ihram haji maka wajib dilakonan 3 poena dina jero ihram 7 poena ke di mana balik ka lembur ya. Tah ieu aya nu jadi sabab jalma kena dam ieu. Naon sababna teh aya sabab baraha sabab anu dilakonan tegesna sabab teh pelanggaran pelanggaran anu dilakonan ku eta jalma sahingga engke dendana wajib ku domba lamun teu mampu ku domba ku sabab kudu tartib kan teu meunang milih. Maka mun teu mampu ku domba engke pindah damna teh kunaon? Ku puasa. Sabab wajib tartib. Aya sabab baraha sabab? Nya eta aya salapan sabab pelanggaran. Anu mana sing saha jalma nu ngalakonan salah sahijina tinu salapan ieu? Keu
denda nate naon domba denda nate mun teu mampu ku domba da duitna eueuh teu kan aya ge duit keur bekal anu urgen nu pokok ngan lamun aya duit keur balanja ka hayang mah teu kaci eta mah kudu cul ka hayang eta mah wayahna wae kudu dibelikeun kana domba. Ieu mah lamun aya sih duit mangan ieu mah keur bekal nu pokok, keur dahar. Bekal nu pokok wae ieu mah ongkos-ongkos upamana nu pokok. Kumaha nu kitu? Ya. Nu urjun-urjun ieu. Termasuk ayeuna bekal keur pengobatan. Maka pek pindah ari geus teu mampu mah ku domba. Kana naon? Kana puasa wae. Tingali wae ku urang. Ya. Kemungkinan dina mayar damna ku puasa eta, kemungkinan mayarna bisa dina jero ihram atawa henteu kitu. Mun mungkin bisa dilakonan dina jero ihram, teh maka nu tilu poena wajib dina jero ihram. Sesana gitu kan anu tujuh poena pek di luar ihram pek di lembur wene di lembur gitu kan. Nah ya teh aya sabab salapan sabab salapan pelanggaran kudu dicatet ku urang hiji nu jadi sababna teh nyaeta sabab pelaksanaan hajina cara tamatu. Dah. Jita. Dua. Nu jadi sabab nate. Sabab. Pelaksanaan hajina. Ku cara kiron. Dah. Dua tah. Tilu anu jadi sabab pelanggaranana ku sabab teu kaburu wukuf di Arafah. Tilu naon cenah? Wukuf di Arafah. Teu kaburu wukuf di Arafah. Opat nu jadi sababna teh teu melontar jumroh tilu batu teu melontarna teh atawa leuwih. Tina mulai tilu batu kaluhur. Lima nu jadi sababna teh karana teu mabit di Mina. Ya, dina malam sabaraha? Malam 10. Genep nu jadi sabab na teh nya eta teu mabit di Muzdalifah lima naon hah teu mabit di mana? Di Mina tilu wengianana. Nyaeta malam 11, malam 12, malam 13. Keur jalma anu niatna rek naparsani. Lamun keur jalma anu niatna rek napar awal berarti teu mabit di Minana dua wengi. Malam 11 teu mabit, malam 12 teu mabit. Dah.
Maka di mana kernu rekna para awal temabit dua wengianana malam 11 malam 12 atawa ker anu rek naparsani temabit jeng malam 13 nah temabit tilu petinganana maka sarua sakelas tah damna teh nu tadi ya. Terus ka genep temabit di mana? Di Muzdalifah. Dah. Sarua deh. Gete damna teh kitu sarua. Tujuh. Kan? Anu katujuh niatna lain dina mikot. Nu katujuh niatna henteu dina mikot. Karana henteu nempatkeun niat dina mikot. Nu katujuh karana teu nempatkeun niat dina mikot. Mohon urang ayeuna jalurna ka Madinah heula. Dengan pan mikotna niat ihram teh boh haji boh umroh di mana Bir Ali kan atawa mun urang jalurna ka Jeddah pan mikotna teh niatna teh di dinya di Jeddah nyaeta mikot perbandingan yulam-lam kan ieu teu niat di dinya poho kecelak ke kana beus. Bir Ali teh bang we ari di tengah jalan kakarak inget aduh aing cari niat can niat ihram kumaha nu kitu hampir mah geus niat mangka wajib cenah balik deui kana mikot wah teu mungkin da ieu mah atuh dabeus pemerintah ayeuna rek misahkeun maneh teu mungkin di. Kumaha lamun kitu tah kajadianana sok we niat di dinya dina beus ngan wajib dam. Wajib damna sarua jeung nu tadi. Wajib damna teh nyaeta kudoma, mun teu mampu kudoma ku naon puasa sabar poe? 10 poe gitu. Ke dina puasa lamun memungkinkan ngalakonan nu tilu poe na dina jero ihram, wajib dina jero ihram. Ya. Lamun teu memungkinkan ya, maka kabehanana di luar ihram puasana teh. Contoh ayeuna nu bieu teh di tengah perjalanan kakarak inget can niat atawa kasarean. Oh, begitu kecelak dina mobil kitu nu sejen mah dipingpin bareng niat teh dina mobil beus teh memeh init beus teh ari ieu sare we da tukang HS waktu manasikna oge ya kan ah kumaha nu kitu geu oh ari pek teh hudang alah ieu di mana. Wah, ieu mah geus ngaliwatan, geus aya 50 kilo mah. Aduh, kumaha tuh? Nah, balik deui teu mungkin. Aku mah tuh sok we ayeuna mah niat di dinya nawaitul haja mun dek niat haji. Wa ahram tu biha, wa ahram tu bihi lillahi taala, gitu kan? Lamun dek umroh heula rek tamatu nawaitul umrota wa ahram tu biha niat abdi umroh sareng ihram abdi kalah ayan umroh karena Allah taala kitu geus we geus niat mah tuluykeun we ka Mekah. Jadi lamun abdi tamatu meureun kudu dua meureun domana teh nya hiji domba teh domba dam tamatu dua domba teh dam karana melanggar naon pelanggaranna teh bieu nah teu nempatkeun niat ihram dina mikot atuh teu kan damna kurang ku domba jadi sabari damna dua domna teh teu kan kartos
datang ke damna abdi lamun teu bisa lamun ku domba kum iraha abdi mencit dombana teu kan ke di mana geus beres tahalul mun urang ayeuna tamatu yeuh mun urang tamatu geus beres tahalul tah tina tamatina umroh ka didinya urang geus boleh dam ku domba najan memeh ihram haji najan memeh ihram haji dam ku domba mah meunang didinya tuh ya kartos nah lamun abdi teh teu mampu teu gaduh artos abdi mah ka dieu teh nyamurni we ah gitu kan aya pangangsulan oge atuh dapan abdi teh ieu teh keur bekal pokok. Teu ngabantu deui, teu memang teu gaduh abdi teh. Ari kitu mah mawa ATM. Najan teu nyekel duit ge teu bisa disebut teu mampu atawa mungkin bisa ku cara transfer, ah bisa saja. Transfer we ka ditu ka kulawarga pangirimkeun duit gitu kan, kana nomor rekening buya gitu. Da buya mah mawa ATM gitu kan. Masuk 10 buya mah mawa ATM teh. Keur kepentingan haji teh, ya. Da teu bisa sakaligus nyanak artos sadayana, paling per hari teh bisa 10 juta. Tina hiji kartu ATM. Ya, kaluarna langsung real, gitu ya. Ai kepentingan jamaah kapung sok ngamreg. Mata unggal poe teh aya petugasna khusus. Da unggal poe nyokot we 10 juta, 100 juta, 100 juta mun 10 ATM teh gitu. Unggal poe teh dikumpulkeun eta teh kitu. Tah, da ari ngagiwing artos mah ka ditu. Ah, kudu diperiksa heula engkena. Itu riweuh buya kudu diperiksa heula jeung sieun leungit jeung sabangsana. Ya. Tah. Heh, mun teu mampu, da abdi mah bener-bener teu mampu, nyakeun eta teu mampu mah berarti kudu puasa. Ya. Sabaraha poe? Nya 20 poe. Nu 10 poe eta teh tina sabab haji na ku cara haji tamatu. Nu 10 poe ku sabab pelanggaran nempat ke niat lain dina mikot gitu. 20 poe. Tah, ieu tingali. Apan acan niat haji ihram hajina ge lamun dek diganti, lamun diganti ku puasa maka temenang ngalakonan puasa gitu samemeh niat ihram haji. Lamun rek di ayeuna ku lamun mampu ku domba maka menang mencit dam domba ku domba ieu memeh ihram haji asal sabada beres tahalul tina umrohna. Dan lamun puasa kumaha kewe urang teh kudu niat heula ihram haji. Wadah jauh keneh karena musim Arafah nage pan awal berangkatna gitu. Heung kewe geus rada deukeut agehan, gitu kan? Sabara poe agehan teh memeh naon wukuf di Arafah. Memeh wukuf di Arafah sok we urang mati heula niat ihramna. Batur mah biasana lamun niat ihram haji teh, gitu kan? Engke di mana tanggal 8 Raya Gung rek diberangkatkeun ka mana? Ka Arafah. Anu yeuh rek kamina heula disebut poe tarwiyah 8 Raya Gung. Gitu kan? Tah urang mah niat ihramna teh tong tanggal 8. Apan urang wajib mayar denda ku puasa teh pan nu 3 poena kudu dina jero naon? Dina jero ihram haji, gitu kan? Karena teu. Teh nu 3 poena kudu dina jero ihram haji. Jadi niat ihramna
kudu jauh-jauh hari timemehna kene. Ya. Kartos. Jauh-jauh hari timemehna kene, itu kan? Jadi ti tanggal sabaraha tuh? Ti tanggal sabaraha pek we taksir. Hayangna tanggal sabaraha nu penting waktu wukuf di Arafah teh ulah ningang keur masih kene boga kewajiban puasa. Deh. Jadi tanggal sabaraha tuh? Contoh. Hah? Genep 7 8. Gitu kan? Loh, tanggal 8 kami nak ripuh atau ayeuna nya. Oh, atau tina tanggal 5. Tina teh tina tanggal 4. 4 5 di tanggal 5 5 genep 7. Tah, eta teh minimal di dinya. Gitu kan? 5 genep 7. Eta lamun genep 7 8 kumaha tanggal 8 na eta ge henteu naon ngan apan ari keur anu munga haji mah puasa dina waktu pelaksanaan manasik teh teu hade itu tuh Arafah teu hade puasa dina poe Arafah teh teu hade puasa dina poe Tarwiyah teh teu hade Allah deudeuh ka nu munga haji mah jadi ulah gegetolanan. Abdi mah bade saum dakia teu hade ceuk pangeran. Hade keneh buka tuh. Jadi buka na teh ibadah. Jadi ibadah teh aya nu ku cara dahar, aya nu ku cara puasa. Ulah boga sangka urang ibadah teh puasa wungkul ka pengkampung puasa teh teu hade gitu kan. Geura sok nu head, tuluy we gegetolanan puasa. Malah disiksa ku pangeran. Diancam ku siksaan. Haram yeuh. Mana teh keur keluar getih kan aing mah nya ah kasia gitu kan mencek bahasa urang mah cek cahangna kitu tuh kayak bisi jadi penyakit agama diturunkeun teh apan keur kamaslahatan maneh jasadna rohna dunyana akhiratna itu ulah wawanianan puasa maneh gitu kan da agama mah diturunkeun teh justru keur ngajaga keamanan keselamatan jasmanina, ruhanina, kehormatanana, akalna, itu kan? Sagalana, keluargana, hartana, bandana, matak beragama Islam teh, itu kan? Asup kana lingkungan penjagaan keamanan pangeran. Itu kan? Kitu hartina beragama Islam teh, ya. Urang diparentahkeun asup kana agama Islam teh nyaeta supaya asup kana lingkungan naon? Keamanan pangeran. Jadi aman bus kana wilayah penjagaan pangeran. Tuh. Atak dina Islam diharamkeun, kan? Ngadolim. Diharamkeun. Diharamkeun ngarampas hak nu sejen. Diharamkeun ngaruksak kehormatan sejen. Diharamkeun nepi ka suudon ge haram. Nyaritakeun ka gorengan batur haram, teu kan? Naon pangna diharamkeun? Nyeta eta tujuan agama teh supaya kehormatan jelema terjaga. Ulah aya saorang pun anu ngaruksak kehormatanana. Ulah aya saorang pun gitu kan anu muka aibna. Ulah aya saorang pun nu mukakeun kasalahanana. Ulah aya saorang pun anu ngaruksak hartana. Ulah aya saorang pun anu ceuk paribasana ngajenggut buukna, ngadudut buluna, najan sapotong lamar ceuk paribasana, komo nepi ka ngaruksak kulitna, komo nepi ka ngaluarkeun darah, komo nepi ka ngabunuh. Ulah aya anu ngaruksak kulawargana, ulah aya. Kan subhanallah, kitu teh agama teh. Kitu agama teh. Kata jelema anu embung asup kana agama Islam bodoh. Padahal asup kana agama Islam teh rek asup kana penjagaan secara total dan global. Tuh. Dijaga kabehanana. Kartos henteu. Tuh.
menang maling nu batur, menang ngagasab barang batur, teu maling mah ngan nganggo teu bebeja. Nganggo barang batur teu boga izin anu bogana. Najan bebeja. Ece namut tudung. Aya si eceuna eueuh. Kan? Ngadengeun teu si eceuna henteu. Ngan nyarios e wungkul. Ece namut tudungnya, itu kan? Da lain bebeja wungkul. Kudu aya izin tinu bogana. Mangga dah kitu. Ku abdi we langsung mangga ceuk abdi teh, gitu kan? Yeah, mana yang mah kasih kabayan wae. Ya, kasih kabayan wae nyuhunkeun jamu, mangga ceuk manehna kene. Am jamu teh kitu. Ha? Ulah kitu. Allah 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 Allah. Kartos. Jadi puasana titangga sabaratu tuh supaya lebih aman. Ningang tanggal 8 teh ni ulah ningang keur boga kawajiban puasa keneh, teu kan? Jadi titangga 5 minimal eta tanggal 5 teh. 5 genep 7. Tah. Tiraha tanggal 5 teh puasa nya kudu tina malam 5 niat ya nana niat puasana tina malam 5 gitu kan, niatna kudu tipeuting sabab puasana wajib seperti puasa Ramadan. Teu meunang niatna isuk-isuk gitu kan, kudu tipeuting niatna. Jadi malam 5 teh kudu niat saum, niat abdi saum wajib dinten enjing karana ngiparatan gitu kan. Naon ngiparatan tina sabab ngalaksanakeun munggah haji kalawan cara naon bieu teh tamatu atawa kalayan cara kiron pardu karena Allah taala kitu niatna teh kitu. Da isuk malam kadua niat teui tah pan dina jero ihram lain. Jadi kudu kumaha tuh, kudu niat ihram heula. Marhaba alan wa salat. Pak Haji Haki. Eta Haji Burhan di mana ngantosan? Cobi sok atuh. Pak Haji, Haji ya, di dalam. Dalam, tunggu di dalam. Aya ieu teh aya karpet tinggal. Tos, Pak Haji Haki di dalam. Marhaba. Ditunggu dari kemarin. Masya Allah. Kade niat puasana oke kudu geus niat ihram heula ti heula. Contoh. Urang teh dek apan haji tamatu ngan teu mampu mayar urang damna ku domba. Nah. Kudu kumaha tu abdi niat ihram heula. Jadi niat ihramna kudu memeh niat puasa. Sabab puasana kudu geus aya dina jero ihram. De. Contoh. Ayeuna ba'da isya we contona. Ba'da isya teh niat heula ihram. Urang teh geus adus geus salat sunat ihram, pemana di imah teh di hotel teh di Mekah teh geus kitu teh geus salat sunat ihram teh tuluy we niat. Urang teh geus siap make pakaian ihram mun lalaki nya. Teh awewe kudu siap gitu kan ngajaga tina ngalakonan paharaman-paharaman ihram ye. Pakaianana kudu bener-bener terbebas tina pelanggaran. Nah, sok aina niat heula nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi taala. Niat abdi ngalakonan munggah haji sareng ihram abdi kalayan amal haji karena Allah taala. Geus niat. Sok aina niat puasa poe isuk. Yeah. Ulah niat puasa heula tuluy niat ihram. Maka niat ihram nage teu meunang kasubuhan. Ya, ulah kasubuhan niat ihramna, apan rek niat naon? Rek niat puasa sementara niat puasa nage kudu tipeuting, ulah tiberang. Niat puasana oge, da puasana wajib, mun puasana sunat mah meunang niatna isuk-isuk asal memeh lohor we jeung memeh
ngalakonan hal anu matang ngabatalkeun kana puasa. Tapi lamun puasana fardu mah termasuk puasa kiparat dina pengganti dam tea nya ku domba tanapi ku onta penggantina tea. Eta mah wayahna niatna kedah tipeuting karena puasana hukumna wajib. Sakur puasa anu kedudukanna wajib maka wajib niatna memeh subuh dina sabada maghrib degan memeh subuh. Maka di dia kudu ngaheulakeun niat ihram. Geus niat ihram janari abdi teh can niat ihram heuh niat ihram heula we. Allah bade subuh pisan, sabar menit deui ka subuh, 5 menit deui ka subuh. Malam sabaraha ieu teh? Malam 5 Rayagung, kan? Sok buru-buru we da abdi lamun ibak heula can ibak, can salatkeun bae. Kitu. Tong waka salat tong waka mani keheulanan keheula ada eta mah sunat ya bisi teu kaburu ya teu kan sok urang niat heula ihram haji ayeuna keneh geus niat ihram haji langsung niat puasa nawaitu samogedin niat abdi puasa poe isuk teu kan ngalakonan kaparduan kiparat tina naon tina sabab ngalaksanakeun haji ku cara naon tamatu pardu karena Allah Ta'ala ngong ada subuh aman kartas itu carana nah, tanggal 5 puasa tanggal 6 puasa tanggal 7 puasa har apan abdi boga hutang na oge ejeng tadi waktu abdi HST jadi dua waktu abdi HST ya gitu. Waktu abdi di mana di perjalanan teu niat naon. Niat ihramna abdi teh geus ngaliwatan mikot. Kumaha nu kitu? Heuh jadi 2, 3 kali 2. Tah ulah ti tanggal 5. Kudu ti tanggal sabaraha? Ti tanggal 2 minimal malam 2. Abdi hiji. Malam 2 teu kan niat ihram haji heula. Geus niat ihram haji, jadi tuluy niat saum gitu. Nah, kartos. Tuh. Bayunkeun, ayeuna urang niat nu mana ieu teh mana we dek tamatu heula, pokona da 3 poe dina jero ihram. Gitu. Edek anu niatna nu tadi teh melanggar naon? Eh, gitu. Jadi 3 poe tanggal 2, 3, 4. Keur mayar pelanggaran nu mana anu tamatu geus kitu malam 5 niat deui genep 7 dalap 5 genep 7 keur mayar nu mana mikot anu tadi dina mikot tea aduh waktu ihram umroh tea waktu ti Madinah tea waktu ihram umroh nah kan urang mungkin bisa ngalaksanakeun dina jero dina jero ihram haji maka lamun mungkin bisa ngalaksanakeun dina jero ihram haji puasana maka wajib nu 3 poena di mana dina ihram haji kan kartos beda jeung jelema anu henteu mabit di Mina lamun jalma teu mabit di Mina teh jol belenyeng weh ka teu mabit di Muzdalifah jol belenyeng weh gitu kan ka Mina memeh tengah peuting pedah batur ini aya beus kosong gajleng weh milu di Muzdalifah teh ka mana ka Mina batur mah malam 10 teh di Muzdalifah ieu mah di mana di Mina jam 11 peuting geus di Mina pan diberangkatkeun ti Arafah teh biasana ti pada magrib geus diberangkatkeun ti Arafah teh kami ka Muzdalifah gitu kan aya datang ka Muzdalifah nah jam 7 ge di Muzdalifah kitu kan jam 7 ge torojol beus kira-kira jam 10 teh milu we tuluy ka Mina kita kumaha teh nu kitu mun bisa balik deui ka Muzdalifah wajib balik deui ka Muzdalifah. Da aya keneh waktu keur nginep di Muzdalifah gitu. Atau mungkin abdi balik di ka Muzdalifah kumaha jaba teu nyaho jalan dan sebagainya. Mau tidak mau tah ieu melanggar teh aya teu nginep di Muzdalifah.
kumatuh dendana nya domba. Abdi pan teu gaduh artos. Itu kata mah koret. Abdi teu gaduh artos kata mah koret kumayeuh. Lamun teu boga duit ganti ku naon? Kuasa. Sabaraha poe? 10 poe. Teh. Anu 10 poe teh 3 poe kudu dina jero ihram haji. Pan abdi geus nuju ihram ieu teh. Abdi geus nuju ihram. Hadapan urangna ge teu meunang puasana oge. Apan puasa dina poe Id isuk teh tanggal 10 apan. Sementara puasa tanggal 10 poe Idil Adha tanggal 11, 12, 13 nya eta poe Tasyrik haram puasa. Mungkin teu ngalakonan puasa nu 3 poe dina jero ihram haji. Teu bisa. Salah satin fil haji itu bisa dibuktikan didinya. Kudu kumaha tuh nyang kewe nu kitu mah pelanggaran tina sabab teu mabit di Muzdalifah, pelanggaran tina sabab teu mabit di Mina, deureun. Anu tilu peutinganna teh engkewe eta mah di luar ihram, puasana ge nu 10 poeanna. Rek di Mekah we pek. Kabehanana 10 poe, rek di lembur pek gitu kan. Dek tilu poe aya waktu di Mekah tilu poe tapi di luar ihram hepek gitu kan alus we gitu kan berarti nu 7 poe di mana apan abdi teh gaduh sametanana teh eujeung naon tamatu pan abdi teh jeung tamatu teh eta kumaha tamatu abdi teh kamari teh geus saum kamari teh abdi teh ti tanggal 5 tanggal 5 genep 7 atau saum gitu. Panya teh moal ngalanggar deui di Muzdalifah teh. Di Muzdalifah der ngalanggar deui gitu kan. Berarti boga hutang puasa teh 7 poe anu tina tamatu nya sesana jeung 10 poe gemleng anu tina teu nginep di Muzdalifah. Apan abdi mah jeung STA. Waktu teu niat di mikote tamahan nu 3 poe na geus encan atos da tanggal 1 teh abdi tanggal 2 teh abdi teh tos nya saum 3 poe mayar tamatu 3 poe mayar teu nempatkeun niat dina mikot jadi boga hutang sabaraha belas poe deui 14 poe deui ya 14 poe deui tah jadi 14 poe tambah weh 10 poe jadi sabara 24 poe wow teu tiasa mun digentos ku emut teu meunang digentos ku emut gitu kan apan ieu mah takdir tartib takdir wede kartos kasabargi tadi teh sababna teh 7. Naon sabab nu katujuh teh? Nempatkeun niat lain dina mikot. Nu kadalapan henteu tawaf wada. Atuh tawaf wada mah jelas atuh da eta mah geus luar tina ihram haji eta mah rek bali. Kumaha tuh? Oh, eta mah puasana ge di lembur kabeh. 10 poeanna. Abdi geus datang ka lembur teh puasa nya, lamun teu boga duit keur mayar dam. Abdi teh teu tawaf wada kitu. Kumaha tuh? Da abdina teu damang, najan teu damang tawaf wada mah wajib dilakonan walaupun ditandu. Itu tawaf wada mah teu bisa aya badal tawaf keun pang tawaf keun kumaneh. Teu bisa. Beda jeung melontar, mun gering teh bisa dibadalan kunu sejen. Ari tawaf teu bisa kitu. Wayahna we perlu dirodaan. Da abdi mah henteu da jol ngiring kana beus we abdi mah jol uih teu tawaf wada. Aye di Jeddah kakarak ngomong ka Buya. Leuh, kumaha tuh? Nya ayeuna mah sok siapkeun duit. Hah? Da abdi mah teu saeep artosna oge. Transfer ka Buya. Ku Buya ayeuna digantian di dieu. Sok di lembur ka ditu ka Mang Arifkeun cete ka ditu ka kantor harga domaeun kitu. Teh sok ka inya transfer. Sok ayeuna niatan, sok ta ieu niat. Sok ayeuna ka Buya cete akad dimah ngalimpahkeun tanggung jawab.
dina ngahasilkeun dam wajib tina sabab naon? Teu tawaf wada teh kontak ku buya ka Mekah. Kan katim buya anu tukang melaksanakeun dam. Itu panghasilkeun atas nama si anu damna tina sabab teu tawaf wada. Ya, irtikab teh dam irtikab, dam irtikab teh dam tina sabab melanggar. Itu domana hiji itu ke uangna ditransfer ku buya gitu. Laksanakeun weh di Mekah gitu kalaksanakeun teh meunang di Jeddah pan kudu di tanah haram teh gitu. Terjadi aya nu geus di Madinah eta teh. Buya ti Mekah ka Madinah, di Madinah kakarak nyarita. Ah, eta bisa gitu dilaksanakeun kitu. Aripek teh. Da abdi mah teu gaduh sama sakali artosna ge. Heuh di lembur, ah di lembur ge teu gaduh abdi teh. Gitu kan? Ieu teh saseepan mengaji teh. Gitu. Keur mah abdi teh koret. Alamun kitu, teh sok ayeuna mah urang saum. Di mana saum? Heuh ge di lembur. Saumna di lembur. Da abdi pan ayeuna teh bade ka Madinah, berangkat ka Madinah. Heuh. Pek mun bisa ayeuna puasa di Madinah salila salapan poe teh bari puasa di Madinah teh unggal poena lumayan salapan poe tinggal di lembur sapoe gitu kan alus we puasa di Madinah teh mun ka Madinah meunti Mekah ka Madinah ieu gelombang ka sabari teh kadua gelombang kadua pan Jeddah Mekah Madinah gitu pek abdi mah kerek di lembur abdi mah sadayana 10 dintenan pek ke di lembur tenanana 10 dintenanana itu kan kartos lajeng deui naon cenah nu kasalapan nyulayaan panadaran ya kumaha seperti mana seperti urang nadar abdi nadar bade haji teh haji ifrod ai dipikir-pikir aing sieun teu mampu da geus kitu teh ah abdi mah bade pindah we kana naon kana tamatu atawa sabalikna nadar bade haji tamatu. Til pilih pikir ah lebar ye heg ayeuna isu ka Muzdalifah ka maun ka Arafah teh kitu lebar gitu kan? Ah, abdi bade haji ifrad we umpamana gitu kan sakeudeung ihramna atawa nadar abdi munggah haji teh bade papah abdi mah ti Mekah ka mana? Ka Mina, ti Mina ka Arafah, Arafah nadar rek mapah. Ari pek teh dirarasakeun da teu kuat kitu. Lamun urang kitu kan geus panadaran kitu tuluy urang rek ngarempak panadaran, maka nadar ngalempak panadaran dina haji mah beda jeung di luar haji jeung umroh. Ai di luar haji umroh mah ke kiparatna teh puasana teh 3 poe, ari dina haji mah jero munga haji urusan haji puasana 10 poe. Kan mun mungkin nu tilu poe na dina jero ihram haji maka kan maka wajib dina jero ihram haji tilu poe na mun teu mungkin nu tilu poe na dina jero ihram haji engke bae 10 poeanana gitu kan dina luar ihram kartos kartos teu sabarji tah salapan gitu. Allah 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 iya ya kolom dam anu kasabriji kahiji aya opat kolom ya aya opat kelompok iya kelompok dam anu kasabriji anu kahiji tadi nu tadi ya aya saeutik naon dina masalah atadi dam kelompok ieu tartib takdir tea ya aya tadi teh nyarioskeun lamun naon naon tadi teh naon tadi teh te, lamun teu maledog sabaraha 3 batu kaluhur ya
atawa lamun teu nginep di mana? Di Muzdalifah sakuma? Hah? Temabit di mana? Di Mina tilu wengianana. Temabit di Mina tilu wengian. Nah. Tanu kieu lamun terjadi ya. Temaledogna ngan sabatu nu terakhir kurang sabatu kan eta mah henteu ku domba ku fidyah samud lamun dua batu dua mud lamun teu nginepna sawengi di Mina teh ku fidyah eta mah samud lamun dua wengi dua mud keur jalma nu rek naparsani tapi ayeuna rek naparsani mah pan aya sapeuting deui kitu kan ngan lamun rek napar awal lamun dua wengianana teu nginep di Mina domba teh eta mah kitu kan mun teu mampu domba pindah kana puasa sabada dinten 10 dinten ngan lamun sawengi nu rek napar awal teu nginepna di Mina teh ngan sawengi berarti samud ya kartos jelas tos nah ieu kumaha lamun ayeuna teu mampu puasa teu mampu naon mayar samud tea tadi lamun teu mampu mayar samud kumaha tadi abdi teh teu nginep di Mina sabar wengi sawengi berarti kena wajibna sakumaha samud lamun abdi ayeuna teu mampu meuli beas-beas acan kan? Samud teu mampu. Kumata diganti cenaku puasa. Puasana sakumaha? Sadinten cina samud teu. Henteu. Puasana teu sadinten. Teh. Sabaraha tuh puasana teh? 4 poe. Ke. Nah, make 4 poe. Sabab lamun tilu peutinganna teu nginep di Mina teh kuduna teh sadoma. Tos. Lah lamun teu mampu ku doma maka wajib ku puasa sabar poe? 10 poe. Nah, berarti kan 10 poe ieu teh lamun dibagi tilu sabaraha? Tilu satengah. Eueuh puasa tilu satengah. Opat. Maka wajib namal. Gitu kan? Ayo tilu satengah. Nu satengah deui tamal. Jadi maka wajib nyampurnakeun anu kurangna tea jadi sapoe. Maka jadi wajib puasa sabaraha poe? 4 poe. Tenginepna di Mina teh dua peuting. Ya. Tadi kan tilu satemara? Jadi sabariji? 7. Jadi sabaraha? 8 apa 7? Ayeuna bagi heula. Bagi 10 poe bagi 3. Hah? Tilu setengah nage lebih berinya. Tilu gitu kan ya. Ah, berarti lamun kali dua. Genep koma tujuh. Lamun genep koma tujuh. Tah, tanu koma anak iya. Tuh mungkin ayah puasa. Koma tujuh gitu kan. Kudu dijejegen sakuma. Sapoe. Jadi sabara poe? 7 poe. Pan kitu deui dina sabatu. Lamun
tilu batuanana teu di maledog teh dinu terakhir tah melontar teh aduh abdi teh hilap tilu batu teu kapaledogkeun gen nu terakhir teh maka engke wajib didamna ku domba lamun domba teu mampu wajib puasa sabarapa poe 10 poe teh 10 poe pan pan wajib tartib teh gitu kan wajib tartib takdir teh ye da abdi mangan sabatu teu kapaledogkeunana ge maka naon bayarna samud bayarna teh ke lamun abdi teu gaduh keur bea samud sabaraha 4 poe puasana entong jadi 10 poe gitu kan beda jeung dina dam takdil teh anu tadi teh gitu kan ya gitu kan pek takdil mah kitu dihargakeun domba teh sabaraha engke jadi tina samudna 10 poe ari ieu mah da tartib takdir damna oge maka lamun sabatu teu kabaledogkeun teh kudu 4 poe puasana lamun 2 batu 7 poe puasana gitu kan lamun 3 batu 10 poe puasana ieu keret nu teu mampu kudo kudo kartos tos tinggal ayeuna pindah pembahasan kana kelompok dam anu kadua naon tartib takdil wajib merele gitu kan ya, tartib teh gitu kan ari takdil naon cenah tadi teh nya eta takdil teh tiasa nganggo perban bandingan nyata bandinganana teh ku beas tadi bandinganana teh ku hargana takdil teh kitu jadi takdil teh ku hargana cik basa urang mah kitu perbandinganana teh ku hargana ieu harga domba apa mana sekian tah kitu oh 700 real gitu kan lamun 700 real dina galib-galibna hargana engke bisa kunaon daya domba teh pamana teu manggih dombana ganti ku beas kitu tiasa beas kumaha nya saukuran harga 700 real eta mun harga beasna 10 real berarti 70 mud gitu kan kelamun ku mud oge abdi teh teu aya beasna teh ya kumaha tuh ku saum ke ganti nate pindah nate takdil teh kitu ya mu adalah teh perbandingan gitu kan nah ganti ku puasa tina samudna sapoe gitu jadi 70 poe gitu kan oh contoh ieu mah cara ngitungna teh kitu ngan ieu bisa berubah-ubah ke perbandingan mah sesuai harga pokok teh domana kumaha mun domana hargana umum teh harita teh harga umumna teh 1000 real nya mau tidak mau jadi 100 mud mau tidak mau ke kupuasana ge jadi sabaraha 100 poe mau tidak mau ada bae teh 1500 real nya mau tidak mau 150 poe ke kupuasana kitu dah harga umumna kitu tuh tah ieu kada ieu masalah dam nu kieu jarang dina manasi ka umum dieceskeun jarang da pilieureun pilieureun ngaji matak buya papatah kasararea lamun milu munga haji wayahna kudu ka ulama milih ka BIH pe ka mana oge ka BIH wayah anak kudu ka ulama. Nah, sababna kebisi ninggang urang ngalakonan pelanggaran ari kudu kunaon pelanggaran teh da teu kabeh ku domba. Sagala teh ku domba we. Teu kabeh ku beas. Teu bisa ujug-ujug jol puasa, aya anu meunang pilih kelir acak corak, aya anu teu meunang. Kere di mana geus teu mampu kakara pindah ka nu kadua, kadua teu mampu pindah ka nu katilu kitu. Nah, catat ku urang.
kebisi balik teh urang teh munggah haji teh geur jeblung ku hutang. Ya. Kade, jadi haji hutang. Engke istrina haji entan, sametan. Sametan unggul gitu kan. Jadi lain menang haji mabrur, haji mabur. Haji mabur, balik teh kuduna teh mayar hutang, ieu jol ngingki ge balik. Weh, itu weh, mabur. Mabur gitu kan, boga hutang teu mayar gitu kan. Jadi haji mabur ngaranna. Engke urang pindah karena pembahasan berikutna nyaeta dam tartib ta'dil. Adil. Kan? Aya sabaraha faktor penyebab anu kudu dam tartib ta'dil. Kunaon bae eta teh damna teh gitu. Oke, ieu mah kudu siap heula make dahar heula ieu mah. Ya, teu meunang bejo kaayaan patuangan kosong. Ya, hek teh acan teruang ieu seueur. Ah nya bege, teh make deui we. Ya, ke deui insyaallah tepang dina Ahad nu mana? Cobi tinggal. Ahad anu mana? 13 berarti Ahad kedua. Tanggal 13 naon? September Ahad kedua ba'da duhur karena enjing-enjingna aya hanca di makom Mama Eyang Cibaduyut radhiyallahu ta'ala anhu dina Ahad kedua nya. Ahad kedua jadi Ahad kahiji kumaha ngaose Ahad kahiji mah biasa sasihan urah telat urangnya ngiring ngaos dina pangaosan syahriyah sasihan dina setiap Ahad pertama enjing-enjing dugi ka duhur ngan sabada lohor ke urang bisi capek teh aya dihijikeun mah nya gitu da urang mah jelema hengker ya gitu unggal ngaji ge hees nah ah nu kitu mah mun teu hees ngenyo datang pang akhirna itu kan cicing pang tukangna ya lalemutan we siga nu khusyu unggal balik tiung bau dahdir gitu da ngacai wae. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Cakap mangga.